Mitra sadaya, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulnya nyaita Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para mitra karangan Watatang, ayana teh nincak bagian ke-28. Mitra sadaya, dongeng pernah sedugi kanalika aki incon harita teh para mitra sadaya di jora gudarsim. Hai sangkian darsim, teteh mang darta para mitra. Anu memang menang parentah tiba sasmita sangkan bisa ngagusur mang darta. Maksad sareng tujuan mang darta bade disiksa itu para wargi mangga urang teraskeun. Atu mang jaya sapara kanca ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Ieu carios mung sakadar karangan. Fantasi para mitra karangan namina oge teh aya dina buktosna. Mangga urang teraskeun carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Darsim teu sabar nongtak leungeun aki Incon. Puguh we aki Incon ngarasa kaget campur leuwas. Tapi harita leungeun Darsim dikiprat. Deh, nari sia, teh sopan teh ngadonong tak leungeun aing sia. Kunaon sia teh juri? Rek ngarampok ka pantar aing. Awak kagak beleg sia aing mah atuh cing, sing kagak beleg deuleuan sia teh. Naon arahunana, naon nu baris digubug sia deuleu. Rajeun aya kawani bawa dog rarampok ka pantar aing nu heureut pakeun pungsat bahan. Rek bawa dog rarampok mah lain ka pantar aing sia jurik jabring. Tuh leuh sia. Kanu loba dunya na jeuleu. Tuyana kresia si setan sia. Aki Incon nafsu kalawan nyisia sagala. Atu teu matak aneh lamun seug Darsim tamah nafsu. Amarahna ujug-ujug muntab-muntab ngan sreg we ngalugas bedong. Kurang ajar temen si aki-aki lebokeun teh telo. Batur aing teu banieun sote tapi keur aing sia cadu munur haram ngejat di podaran sia ku aing mah. Darsim teu sabar maneh nanyabetkeun bedog rek nunggal jangga. Sora bedog meningah hiuk bangbaraan atuh da lain ge aki Incon anu geus cukup pangalaman. Sakitu pibah yeun geus ngolebat teh gentak ngareundeuk. Peledag bedog keuna kana tihang. Curelat aki Incon. Sanggeus ngareundeuk teh terus ngajorelat ka beulah ka tuhu. Awakna rada dongkol. Sakiceup iga burung Darsim kareret molongpong ngan cekuk ge dihancak ku peureuh. Cari jeug Darsim rada ngacari jeug. Keur kitu disusul tepus aki Incon meret deungeulan kepang bari luncat sirahna ampir antel kana langit. Jabron. Koloyong Darsim ngoloyong siga nu lieur sabab kagitik pisan ku ceulina. Seak aki Incon ngaceuleupung maksudna rek nyepak leungeun Darsim nu dipake nyekel bedog. Dan hanjak ka Darsim rikat mundur
Wuk bedog disabetkeun rek ngabeset beuting. Orok kaya akincon cukup rikat gentak ngarengkong. Koleweng bedog darsim ngoleweng, jeleng akincon luncat ka deukeut panto, ngarawe ruyung tulak panto anu nango sisi biri. Kakarage akincon malik geus nyuruntul manten darsim, bari ngaheumatkeun bedogna sigarek narok tarang. Nyaan rancingeusna akincon, sakitu pibahyaeun geus nampe hareupeun teh sakilat ruyung diangkat dipake nadah bedog. Beletak, bedog disada ngabeletak. Siuk, bedog disabet kena di gigir ngancam beuheu. Lep, sira akincon ngalelep. Bareng jeung dongkona awak, ruyung ngolebat di kenca. Siuk, beletak, aduh. Darsim ngagoak terus ngajerete, sabab bincurangna beunang ku ruyung. Pareng harita tamami jeung Rosid kahareup maksudna marek ngabejakeun. Mang Darta eueuh di pipi. Ari tepi kapalebah golodog ari caruringhak sabab atra kadengi. Sorabaturna ngagoak bijero atuh teu loba nu dipikir deui. Tamami jeung Rosid serut-serut ngalugas bedog kalawan aruna. Barang asup kabireungeuh Darsim keur jejeretean samalah harita akincon rek mino ngadagor sira. Kudasar kitu ngajleng tamami luncat rek narok sira akincon anu keur nonggongan. Gilek akincon malik sabab kadenge sora nu ngagebrig tukangeunan. Ana dilieuk teh rek nyerang, atuh akincon sanajan bari hate ngalenyap oge. Teu poho miceun pibahyaeun ruyungna diangkat, peletak pedog tamami nimpah kana ruyung. Bareng jeung kitu suku akincon nojer ka tukang, dina gerak kuda adean ngajejek dada Darsim. Pugu we Darsim daek teu daek, sajabana tidada asa remek teh. Dicungkal ka tukang, keledag sirah tidagor kana tihang panto nu ka dapur. Tamami ngababi buta ngarasa panas. Manehna nyabet-nyabetkeun bedog ting hariu. Atuh akincon tamah cingcing, tamah ati-ati naker ngayonan tamami. Bedog ditadah kuruh dadahan kuruyung. Jeleng Rosid luncat rek ngahuruk bari bedogna disuruhkeun kana beuteung. Dumeh akincon mepet ka sisi bilik dibereungku tamami. Kilek akincon ngadoyongkeun awak, beres congo bedog Rosid, ukur hasil nyogok bilik ngagebros kaluar. Beletak, aduh! Rosid ngagoak, leungeun ngagurubung para mitra bedog murag sabab katimpah kuruyung. Suruntua tamami nyuruntua deui, wuk, bedog nangolebat dihanap. Rek nuar suku jeleng akincon beki kiras, ngajaul kedebut akincon ku waktu ieu tibeubeut, sabab ngarumpak teko tukangeunana teu karere. Ningali kaayaan kitu, tamami luncat bari ngaheumatkeun bedog rek narok tarang akincon, nukeur nangkarak pengkang, kulitik akincon ngagulitik ka gigir. Peledag bedog tamami ukur hasil nimpah kana bang barung kamar. Korejat akincon ngorejat deui, bareng jeung Darsim ngorejat hudang kalawan teu ngalobakeun micin waktu, nuruntu rek nyuduk ka kemplong. Rengkong akincon ngarengkong, bari suku nu kencang ngejat ka tukang. Soronto Darsim nyolonto, nyatu, ari jebrot deruyung, ngahanca kana punuk. Daek teu daek Darsim nyuksruk, tulang punuk asa potong terus ngagerung. Gesidik dua lawan ngajoprak majeleng akincon luncat kaburuan, terus ngabretak lompat kitu sotenan, lain teter ngayonan lawan, ngan rek ngabejaan Mang Darta ka pasir cilintung, sangkan manehna ulah jadi rek nyokot hayam. Sabab nang data poe harita, aya beja rek nyokot hayam anu akincon. Di bejaan kitu sote bisi Mang Darta jadi nyokot hayamna, nu pasti cilaka ku anak buahna pasasmita. Montong ngejat si aki-aki lebokin tetelo, temoy burung benang si aku inggele. Rosid, Darsim, gancang oi, urang udang aki-aki gelo. Wayahna oi, ayo karasa singtahan seutik. Tamami cocorobokan. Aya niat rek mudag akincon nu disangka nama akincon teh Mang Darta. Dumeh tadi cek pasasmita jeng-jeng pardi, Mang Darta teh geus kolot. Sanajan Darsim jeng Rosid keur aya nu karasa ge beuteung ku teunggeulan ruyung ti akincon, maksakeun maneh jelung-jeleng laluncatan kaluar, tuluy ti bretak nu maksud jeng tujuanna marek mudag akincon. Sedang Darsim jeng tamami katut Rosid mudagna teh salah jalan ngadon mabal ka kebon awi nu ceuk pikirna bisi akincon nyumput. Sedeng pardi manukeur nungguan bari nyumput di hanapeun tangka jarak lebakeun jalan teh teu diinget-inget.
sabab hate hayang puas maragat pinyawa nu disangka Mang Darta. Duka kamana Darsim tamami jeung Rosim ngarudag aki Encon. Nganu jelas geus jararawuh bari saurang oge teu ingetin kapar di anak dununganna. Padahal aki Encon lumpat na kebelah kidul mapai kebon jalan. Nyaeta jalan anu keur dipake nyumput ku Pardi. Di kajauhan kene oge Pardi geus ningalieun aya nu lulumpatan bari nyekel huyung. Geus rek timuru Pardi mah yeun keur lumpat teh Mang Darta mitohana. Sabab Pardi geus nyahungeun Mang Darta boga ruyung kawung nu biasa sok dipake tulak panto. Ku dasar eta pisan para mitra, Pardi boga etika drek mahala sagala kerendeng nyarita jeroin dadana bari ngalugas bedog. Lah kadala itu geuning bawalak mitoha nu keur lumpat ka dieukeun. Pasti diberi ku Mang Darsim jeung Mang Tamimi katut Mang Rosin. Rasakeun sia Darta, ayeuna bakal nyieun poe panuntungan sia deuleu. Ulah majar kumaha pasti bakal ngacoprak di tempat. Kitu gerentes sate Pardi geus teu mikirkeun ka mitoha, ngan celeng luncat kalawan teu tatapa sini. Siak, plek. Tak-tak Ki Encon dikadek di tukang. Aduh! Aki Encon ngagoak awakna melenting. Tapi sakitu Aki Encon kawilang tahan tekung si rubuh malah kentak mali. Breh Pardi ngahumatkin pedugna rek narok tarang. Orok kaya sanajan Aki Encon keur aya nu karasa. Tak-tak ngagudawang tapak pedug. Ari adu haripan mate eleh rika. Teleh rancing wis kentak ngadoyongkeun awakna bareng jeung kitu ruyungna ngolebat ti gigir kalawan teu meunis deui ngabanting kana sirah. Peletang. Aduh. Pardi ngagoak bari nyolontot ka hareup. Kilek Pardi ngalieuk harita teh. Maksudna marek malas bedogna ngolebat ti gigir. Wuklep. Aki Encon ngalalapkeun sirah awakna rada dongko. Siak. Peletang. Aduh. Pardi ngagoak deui malah ngajerete siga kuda ngadat. Nyaan Aki Encon garang nate harita Pardi keur jejeretean teh dipindo deui bobokongna dibanting ku ruyung jabron kuak Pardi ngagoak deui awakna melenting siga nu keur mulia tak bedog Pardi dibanting kuat kapotong jadi dua solonton solonton Pardi sosolontodan siga nu lieur keur kitu disusuwe tepus sirana dibanting ti gigir peletak duan Pardi ngoceak tarik naker. Soloyong bro Pardi rubuh tebudi deui. Beungeut nyuk seruk kana tangan. Gesidi kitu mah Aki Encon teu ngarewet. Harita teh kanu ngajoprak. Berengbeng lumpat deui. Maksud jeung tujuan rek ngabejaan Mang Darta. Bising kaburu ini. Tipa nganyerkanana tayalian ti pasir cilintu. Para mitra kaum dangu nusami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Tuna carita Aki Encon nuju ka pasir cilintu. Urang malikan ka Ayan Darsim katut Tamami jeung Rosid. Harita tepi ka hiji tempat manehna rugreg areureun bari ting harega. Kesang ngoprot masihan sakujur awak. Waduh. Kamana jor? Na teu bebengok aki-aki teh euy. Muni asa sakilat naker diasrak kana rungkun-rungkun weleh teu kapanggih. Moal ngagujubarkeun maneh mah kitu ka walungan. Tapi asa piraku sabab cai walungan ngan sakitu ngabulidagna. Dina nyeuna ge wani ancreb ka walungan pasti bodar ti kerlep atau kawau palin. Nya anlain beja ngaran si Darta. Leber wawanen pinter dina gerakanana. Cacak di hurup ku tiluan teka toel-toel acan euy. Aina kumaha maksud jeleng euy? Jeung maksud urang Tamami. Rosin, narik terus nyangan babangok si Darta atawa narik balik deui. Darsim ngerasa kaget para wargi. Ku perkara nu diudagna teu kapanggih malah nanya kana pamadegan baturna nu duaan. Ngaso heula para mitra sadaya. Ngaso heula ngaso. Thank you.
para wargi sadaya. Sakumaha nu kauninga? Darsi ngerasa kaget ku perkara nu diudagna teu kapanggih, malah-malah manehna nanya kana pamadegan baturna nu duaan. Heuna jan tuluy diteangan ge ka mana neanganna tu Darsi. Saleung lamun kapanggih kumaha lamun teu bari urang kadalon-dalon. Jabati kitu melang deui kujang Pardi karunya we di manehna nunggu-nunggu urang. Yah, urang balik deui euy, urang. Tapi mampir heula ka Jang Pardi karunya bisi keseuleun. Tema tamami nu geus kitu mah nu ngarudag aki Incon teh. Teu kebat terus baralik deui bari tujuan rek nyampeur heula Pardi. Sanggeus tapi ka urut tadi Darsi ngaranyung sabab ningali Pardi ngajoprak sirahna baluburan getih. Waduh, tamami, Rosid. Dulu itu Jang Pardi kunaon euy? Darsi gancang nyampeurkeun ka Pardi nu teu usik-usik. Disangka kunu tiluan mages eueuh nyawaan tapi buktina masih kene ngarenghap ngan sirahna bae pinuku getih. Jang, Jang, aduh, kunaon Jang, kunaon? Darsi nanya bari malikeun awak Pardi. Nyah Pardi bentak tuluy mencerong kana beungeut Darsi siga nu teu pati sidih. Jang, Jang Pardi inget Jang, kusaha Jang teh? Tamami ngilu nanya tapi Pardi teu nemalan ukur ngareret ka tamami. Red ka Darsi menukeur nyangkeh punukna. Moal ku welek si Darsi mah kitu. Heuh, manehna lumpat ka dieu kalawan Pa Amprok jeung Jang Pardi. Rosid boga timuru ka dinya. Teu ingat euy, di urang pangul ku ilaing Rosid. Urang bawa balik sugana bisa kene katulungan ku si Abah. Tema Darsi teu hararese. Rigidig Pardi dipanggul ku Rosid meni siga nu hampangeunakeur. Geus kitu mah teu loba pasualan deui terus baralik dina leumpangna tinggarni. Rosid tihareup manggul Pardi diiringkeun ku Darsi jeung Tamami. Nu teu kungsi sajam geus tarpi deui kaburuan imah pasasmita. Bareng harita saurang wanoja, tayalian Nyi Aminah adina Pardi keur sasapu di buruan. Atuh puguh we ngarasa reuwas ningali lanceukna dipapanggul ku Rosid. Gero Nyi Aminah ngagegero pasasmita bapana nukeur ngobrol di tengah imah jeung pamajikanan. Ama? Ama? Tokna melimatak ngahari wangkeun bari harita teh para mitra. Kalacak unggah ka teras sirilik pasasmita nyampeurkeun. Sarta nanya bangun kaget. Aya naon Aminah? Aya naon? Itu si Akang Kang Pardi dipapanggul ku Mang Rosid. Tema Nyi Aminah gempur. Atuh para mitra sadaya, indungna ngorejat nangtung tuluy nyirilik nuturkeun pasasmita salakina kaluar. Ana breh teh nyawe Pardi dipapanggul ku Rosid. Waduh, kunaon si Pardi teh Darsi? Kunaon euy? Pasasmita ngarampas sirah Pardi nu baloboran ku getih. Ibu Mariam ngajerit malah terus rawah riwih ceurik kitu deui Nyi Aminah. Sedeng anak buah napas asmita saurange can aya anu wadine malan terus arasup ka jero. Goledag Pardi teu sadar-sadar digolerkeun dina kasur di kamarna Rosid. Di kamarna para mitra, Rosid meni ngahegak taksiran cape jeung beurat memanggul Pardi nu sakitu jauhna. Heuleut sawatara menit gelegdeg-gelegdeg Pardi utah. Puguh we tong boroning Ibu Mariam. Indungna cacak pasasmita geus reuwas ningali kaayaan anak itu. Pardi, ya iya Bu, Pardi. Ibu Mariam ngagegero tuluy ngarangkul kana awak Pardi nu keur ngalempre. Geus carita, geura caritakeun Darsi. Kunaon anak dewek nepi ka kieu? Sok buru-buru caritakeun, naku balak si Darta. Pasasmita timbulu nama Kumang Darta. Ke ulah bae sabar bae da kuring ge moal burung diterangkeun ku kuring. Mangga urang di luar heula lah. Ke dieu mah aya ibu jeung si Nyai. Darsi kaluar ti kamar gek dariuk ngariung di tengah imah. Sanggeus reureuh barabat ku Darsi dicaritakeun saujeratna. Timimiti manehna unggah ka imah Mang Darta nepi ka jojoh patutunggalan jeung Aki Incon. Nu disangka mah Aki Incon teh Mang Darta. Sabab Darsi atawa baturna oge nu duaan deui. Ukurnya hokangaran. Bari kana rupa Mang Darta mah acan apalin. Nu apaleun lintang ti Pardi ngan manehna teu milu unggah sabab nungguan di jalan. Puguh we ku ngadengena caritaan kitu ti Darsi. Keur pasasmita beuki panas hatena. Beungeut semukeuneuk bir beusi atah beulim. Awak ngadegdeg kadorong ku nafsu.
Dasar manusia garoblo kabes ya. Jol iya, wano sababan ulen. Piraku siya tiruan kudu elewana man kupantar aki-aki itu patut. Sidar tage cekaing ya aki-aki kalapetok siya sake beling bajuna badis cong curang muru sekurang nyatu, kurang ngelebok. Tapi na siya makin tebecu senewak manusia sahulu. Matak naon caraca kutiruan. Ha guru na kubu kalio. Komo kitu lamo dititanyi ngarepan singa atau macan. Mateng karu. Siga karunyuk murus ya. Cacakan yang harapan ngaran sidar tak aki-aki lagu ruangan ges temampu siya dulu. Ya dengekin ku kegebir siya dulu. Dengekin. Aing marenta kasia teh ntegap lah dulu. Barang hakan diurus ududun diperlukan. Duit kerjajan sok dibarere. Tampolana sok dibere pakaian ku aing. Tapi lelegen kawas kali itu patut alabatan polon ronek hulu. Sajabatik itu silaing kasebut ges maranying guru. Ges pada moyan tinabam pangarti jengkawani. Batan bisa newak aki-aki sahulu. Malah anak aing jadi cilaka. Usaha anak aing cilaka, ha? Nah, ku walak sidarta. Si manusia nuwa kagableng. Aki-aki lebokin tetelo. Ngomong siya juri. Pasas mita tepuguh-puguh ngedonyarekan ke anak buahna. Baringa gebrag meja sagala panon menitu siriknya bijil kabeh buria buncul. Ngasau hela para mitra sadaya. Ngasau hela ngasau. Dikitukeun Darsim tuluy nyarita para wargi sadaya. Kekelanan bahula wakan nafsu ka kuring. Lain kuring jemu jadi babaturan ngeplek jawer nganarjangjang. Mumeok memeli pacok paribasana eta ge kuring diayonan ku kuring leuwih heula. Kalawan si Tamami jeung si Rosid ge teu caricing manehna milu ngayonan. Ngan bebengok si Darta mabur, lamun teu mabur mah sapiraku jelema sahulu teu beunang. Enteng na kukuring digusur di bawah kadil. Atu berat na diri itu kene. Kukuring diberesan nyawana. Nganyak itu bobengok na kabur ta. Besitu kukuring jeng Tamami katut si Rosi diudag. Ngan weleh tekapangi di asrake kena rungkun kena bangung-bang. Tepangi tapak-tapak na acan cek padibasan lagi. Malah tadi marek terus diteangan masing kamana oge. Ngan si Tamami ngajakan balik cenama bisi abah arep-arepun. Jeng karunya kajang Pardi bisi keselen. Kacang na carita kuring baralik deui jeung si Tamami katut si Rosid. Yang maksudna marek nyampeul heula Jang Pardi, ari tepi ka tempat nu dipake nungguan ku Jang Pardi ka sampak Jang Pardi keur ngajoprak we. Bari sirah boloboran ku getih atuh. Geus kitu mah gancang we dibawa balik kalawan dipanggul ku si Rosid. Tak kitu jujutan teh bae.
Emadarsim panjang lebar ngajelaskeun tina perkara kajadian nukaranapan ku dirina. Tutas Darsim nyarita kitu cerit Ibu Mariam jeung Nyi Aminah tincerit di jero kamar. Puguh kareuwa sapasasmita kasambung deui, sirilik pasasmita nyampeurkeun ka jero kalawanannya ka Ibu Mariam pamajikanana. Aya naon mana? Pokna. Ibu Mariam tenemalan malah ngagukuk cerik bari nyuuh ka dada Pardi anakna. Pok Nyi Aminah nemalan rawah riwih cerik. Aduh amak. Pardi parantos teras amak. Hah? Pardi? Pardi? Pasasmita leungit di temah wadi manehna ngarangkul awak Pardi. Nugeus ngabanusan kariraga. Atuh anak buah nu tiluan rarewas ku ayeuna Pardi anak gunungan anu nepi ka hanteuna. Taksiran Pardi geger otak, rute kungsi katulungan pisan. Alatan dibanting kuruyungnya tekwaki encol. Hari Ibu Mariam harita ampir-ampiran rek ditotong tina ranyang. Lamun teu kaburu katewak maku Darsi. Regenyeng Ibu Mariam nu kapidara di parayang dibawa ka kamarna. Samalah pasasmita milu mayang, goledag dikadengkeun. Dina kasur hate pasasmita beukita gibur asa teu kubuh rarasaan. Mana nu jadi anak palastra, mana nu jadi pamajikan ngalempre. Ari katama-tama, Nyi Aminah jejeritan tamah ngageumpeurkeun kana araya. Teuleut sawatara menit tatangga pasasmita awewe lalaki juljol daratan, kalawan padana nyatu. Beuki lila di imah pasasmita beuki loba jelema, meninga gimbung bari saralak sililik ka ditu ka dieu. Harita layon Pardi geus dipindahkeun ka tengah imah. Korsi-korsi jeung mejana dikaluarkeun ku gandek-gandekna dibantu ku sababara urang lalaki katanganan dareut. Sanggeus datang saurang lalaki kasebut oge pekabur kasebut paramita harita teh mayit sok kasebut seh cenah seh mayit anu sok murebkeun regenyeun ngelayon di parayang ku genepan dibawa ka tukang numaksudna marek di manian. Tekung si saja melayon sawada bersih di manian. Regenyeun dipayang dibawa ka tengah imah kalawan dikedengkeun di urutan. Samalah dirurung ku samping kebat. Sedeng mayit harita keur ngaturna. Sedeng seh mayit para mitra keur ngatur-ngatur boe keur bungkus. Teu sabaraha lila para wargi norek mungkus. Samalah dibarengan ku saurang lalaki rek mantuan mungkus. Awati berai samping nu dipake rum tadi kabeh jalma nu araya di tengah imah. Pada ngaranjug malah inung ngejat segala kasihnya. Sabab rayon robah wujud jeung bagong kalawan murejat hiru. Bulukuk-bulukuk bagong bisa dagu buluk-bukan. Mata runut rindat buringas ubuh weh. Jalma nu araya pada menggren kasihnya. Kitu deui mayit ngejat. Ngarasa siun ku bagong. Beretak bagong lompat keluar terus mangpret. Nepi kalesna eueuh, seh mayit apunten. Seh mayit maksud dehna eta lupat. Jadi tukang ngurus mayit teh nu ngawerdonan gitu. Nepi kalesna eueuh sedeng nu aya di dinya, imah pasasmita saurang ge. Nyi Aminah ngarasa kaget lain heuheureuyeun. Layon nu jadi anak robah jeungin jadi bagong kalawan tuluy kabur ka leuweung. Leungit rasa kaget timbul boga timuru keur pasasmita. Majarkeun anakna disihir ku Mang Darta. Sok padahal lamun aing nyahun mah Pardi keuna ku Supata tinu Goib, nyaeta Ki Eyang Ratu Halimun Badar, nu ngagugeuh di Gunung Cikuray. Dina Pardi kungsi ngalampahkeun hiji kalakuan sabot ta model tabiat sato, milampah serong jeung Aminah adi kesakan. Memang bener sifat manusia para wargi, nu daek milampah kitu jeung dulur sakandung ka asupna teh sato. Sabab lintang pisato nusoko galampah kitu jeung bangsana. Geus kitu mah tatangga pasasmita pada baralik sewang-sewangan. Bari galecok ngaromongkeun perkara Pardi. Ceuk sawareh majarkeun Pardi munyung jadi cengkih. Ceuk sawareh aya nu nyihir. Rupa-rupa sangkaan jelema nu dikira-kira. Dua poe ti harita. Harita teh para mitra brek Ibu Mariam kagegeringan. Ras ku pernah si Banu jadi anak pisan kabaris kitu jadina. Pasasmita ku ayana beki nafsu hayang malas ka Mang Darta. Sabab sangkaan teu bisa ditolak pian Pardi dihianatan ku Mang Darta. Nyaku dasar kitu pasasmita guguru niar elmu sihir. Pikeun malas Mang Darta nu teu tua teu dosa.
Sajabana tik itu anak buah KBD titah ngasrak nenengan Mang Darta jeung anak pamajikanana. Di mana kapangih ku anak buahna kudu ditumpes kabeh. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Poe kaayan Ibu Mariam asa beki ruksak. Awak narang kebong, kari kulit yang tulang lain bobohongan. Sudah kana barang dahar, sudah kana sare, kina bakating kumikiran jadi anak nyatana pardi. Atunyi Aminah kabawakan mulut, ningali kaayan jadi inung kitu. Malah ngarasa salempang. Dan pasasmi tagus ayah kana opat poe. Can balik-baliknya tanggalap ilmu panemu jampe pamake kasa urang jago kita tarpakidulan bawahan ranca buaya. Anu aya di imah lintang tinya Aminah jengganek ngaduaan katela si badak jeng juhe. Manehna teu diparentah kudu milu maruruh Mang Darta. Aongkohan si badak can cager tas katiruk bedogokup. Apuhu ping-pingna ku juhe waktu tarung jeng si sebul. Akhirna Nyi Aminah ge kabawakeun jadi gering sabab kurang sare. Ongkohan mikiran ting jadi inung. Anu beuki lila asa beuki parna ngayak-yak teu daek hudang-hudang acan. Dina hiji peuting waktu juheb jeung si badak teu teuing jarentul. Di tengah imah kira-kira jam 12:30 kira majina sepi jempling. Barakata ku Nyi Aminah kadenge sora nusuri di pompok kamar meninga barakata. Siga nu suka kalawan nyarita sorana rada badak. Nyai, Nyai, hayu urang ulin jeung Akang. Urang ulin ka taman nu endah. Urang sosonoan jeung Akang di taman. Sabab Akang jeung Nyai geus ngahiji batin. Kitu nu kadenge harita ku Nyi Aminah. Rejat para mitra, Nyi Aminah ngorejat. Hujang tului hudang culang cileng jajantung ratug siganu rewas. Red kana pantok kamar katingali rekep nutu. Kerkitu reket sadanu muka kenjandela kamar. Kilak Nyi Aminah ngaliek anabreh sidik pisan. Katingali hulu bagong kernyang hei dina jandela. Cerit Nyi Aminah ngacerit tarik pisan puguhwe.
Si Juheb jeung si Badak harita tingkorejat kaget, campur rewas ngadenge sora nu ngajerit. Sirilik Juheb nyirilik samalah make ngalugas bedog sagala. Timuruna aya jelema jahat asup ka kamar. Barang berai panto dibuka kebeng, si Juheb ngakebeg rewas lumayan ningali Ni Aminah keur gugurubugan bari ngarungkupan maneh ku Simuk. Nyai, Nyai kunaon Nyai? Tanya Juheb bari ngadeketan selentang si Badak nyamperkeun. Bari suku ingkun-ingkun dan setengah seminggu gusur. Aya naon Juheb? Si Badak nanyakeun bari ngareret ka Ni Aminah nu keur gegerepekan bari ngarungkupan maneh ku Simuk. Duh, ingat tuh daya tagering gegerepekan wae. Bari ngarungkupan maneh ku Simuk. Ditanya ke kudewek tenemalan-nemalan acan. Tema Juheb. Cing buka kadinya. Simutna Juheb lain colok wae. Mana sok buka kena tuh Simutna. Si Badak nikah muka Simut kasih Juheb. Pojengkang Juheb ngedeketan tuli ngarongkong kana Simut. Ana berai Simut dibuka. Karewa si Juheb bekitambah. Kaget mulai heureuyan. Samalah para mitra. Make jeung ngecat sagala katukang meh-mehan rek ngarumpak si Badak. Waktos nasib sahib. Naon sababna para mitra si Juheb gitu para wargi sadaya? Orang antosan enjingnya terasna. Atuh para wargi sadaya naon anu kajantenan kani amin. Urang teraskin enjing Mang Jaya saparakan sanda haturkeun Rebu Nuhun Laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng keunye dongeng kirang nyugemakeun. Hapunten nu kasuhun. Mangga para mitra sanes kirang sono sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae premios.